Mitra kaum dangu, wilujeng tepang dangu serang acara matuh dongeng enteng panggeberah mana. Mangjaya sapara kanca baden raskeun hanca dongeng nu katunda carios nyambung judulna. Nyaeta para mitra Rukmini Nagihpati. Ieu dongeng karangan Uwa Tatang Aina Nincak bagian ke-15. Mitra kaum dangu, dongeng parantos dugi kanalika Rukmini oge Jang Pardi si sebuah parantos dugi ka tempat nyaeta maksad sareng tujuan aya naon teh nu dipunut cenah kite di Gunung Cikuray teh aya para wargi mangga urang teraskeun. Para wargi sadaya, harita nyi Rukmini diukna di tengah di apit ku Pardi jeung ku si sebul. Samalah harita nyi Rukmini diharudum ku samping sarung buni kasirah-sirah. Nuka tingali lintang tibeng, Pardi jeung si sebuah daun celina ditutupan, ku caret-caret alias sapu tangan, beki lila etapat-tempatan, beki remeng-remeng, akhirna teka nyahuan rep, sabudirna ngabalegbeg, teka dele ngupetkin curuk-curuk acan, katerai kumang sana peting. Nuka dele lintang ticika-cika tingkartip rabeng kaluar tina rungkun, cari cangkas jeung ciang-ciang geus mimiti disarada di barungku sora jangkri. Harita tilu insan saurangi ewuh nu ngaromong sakemek-kemek acan, estu baralem lain bobohongan. Keur kitu garapak cenatina sirahin pisan, sadaya nu ngagarapak pugu eta hate nyi Rukmini ngalenyap, disangka mah dedemit anu ngageugeuh eta patempatan, padahal kalong keur nyamaran bubuahan. Kepluk di aya nu ningang kana sirah Pardi, malah murag kana lahunan nyi Rukmini. Atu nyi Rukmini tamah ngalenyap ngan boga rasa tegerna teh, dumeh dibarengan ku si sebul sabab maneh nama katingalina teh eueuh rasa keung atawa sieun estu siga nu tenang naker. Sajam dua jam harita teu aya dedengia naon-naon ari lain kitu mah sasatoa nu biasa liar ti peuting. Sora lonok tingkeuleung ditumbu ku sora manuk beuk siga nu ngalokan. Keak-keak manuk beuk koreak disarada. Dina sirahun garapak-garapak kalong tinggarapak. Neangan hakanin kitu dilalai pating kalayang. Duka wayah kumaha harita sabab saurang oge eueuh nu mawa erloji. Ngan anu jelas mah geus peuting sabudeur madhab meninga belegbeg. Cungungung-cungungung harita kadenge sora anjing babaung. Duka anjing biasa nu sok dipilemuran duka anjing leuweung. Sora meni melewung matak nimulkeun rasa keung. Heuleut sawatara menit sabada aya sora anjing babaung. Ujug-ujug rieg lemah karasa ngarieg. Kawas ayalini, samalah nyi Rukmini katingalina sigaret mijongklok. Eureun lemah ngarieg bada katak datang sora lalaki seuri. Siga nu ngeunah meni babara katakan handaruan. Kawasna, lamun katingali jirimna mah moa teu jangkung gede temenan eta jelema. Bagia kisanak, bagia, ha? Anika montong sieun-sieun, kaulang ngabagiakeun ka aranika, bisi can apal ka kaula nya ieu pisan kaula, ulang-ulang dieu paguron, kaula nu ngapingkaramat. Ngaran kaula katelah jin balaka cabak. Pangasuhna pangersa yang ratu halimun badar. Numakuro dia tempat. Nya kaula pangasuhna katelah jin balaka cabak. Segera ceritakan. Gera caritakeun dina jero ati bae moa burung kadenge ku kaula. Asal sing yakin, asal teguh, naon karep anika gera caritakeun.
mangke ku kaula baris dibejakeun ka Yang Ratu Halimun Badar. Lamun anika teguh, pinasti bakal dijabah sakarep anika, bakal ditedunan sakarep anika. Asa teguh ulah gali derdei, ulah sieun-sieun. Jep eta sora tanpa jirim tejempe. Kakara ku ngadengena oge sakitu geus keur pardi, geus asa teu puguh rarasaan harita teh para mitra sadaya. Atuh puguh we. Geus sawak saumur dumelah kakara ngadenge sora handaruan kitu. Teu beda ti sora buta, keblig karasa sora nu kubelah keblig teh asa eungeul. Timuruna pardi maknya eta buta nyampeurkeun. Ragamang leungeun pardi ngaragamang kana palebah tuur Nyi Rukmini. Karasa tuurna ngeleper taksira Nyi Rukmini oge sarua ngarasa sieun. Atuh ceuk Nyi Rukmini ge nyekelan kana leungeun pardi. Na atuh keur sieun-sieun teh dikersakeun kana punuk pardi anu ngacleng karasa camewek. Puguh bekilila teu puguh rarasaan. Ku ayeuna pardi kitu ngaluas-luas maneh nu naplok kana punuk dirampak ku leungeun kencang. Karasa geunya jeung tiis kencang dikepeskeun. Si horeng si mana horeng nu ngaceleng kana punuk teh cakung. Heuleut setengah jam ti sabada anu gubla-geblig ujug-ujug berai. Di eta tempat nu keur dipake caricing kunu tiluan ngadak-ngadak caang kawas nu kacaangan ku lampu patroma. Tatangkalan jeung nu sejen didinya katingali puguh we sakedapan mah ngarasa kaget ku cahaya caang. Teu kanyahoan ti mana torojona ujug-ujug cenggeleg. Hareupeun nu tiluan aya saurang lalaki pangawakan jangkung make jubah bodas. Kalawan make kerpus bodas samodel kerpus haji. Kumis bodas, janggut bodas jeung panjang saseret dada. Si horeng nu katelah Eyang Ratu Halimun Badar anu ngagegeuh di eta patempatan. Itu kopiah haji para mitra, kopiah Arab. Kopiah Arab gitu para mitra, sini haji. Pok Eyang Ratu Halimun pada rasa sauran meninggal galindang liri. Malah kareretna ku Nyi Rukmini jeung ku Pardi siga mesem jeung sagala Eyang Ratu Halimun Badar. Hehehe, bagea. Bagea buyut-buyut aranjeun geus bisa datang ka dieu kalawan bisa patepung jeung Eyang. Nya ieu pisan Eyang nu katelah Ratu Halimun Badar. Eyang teh kacida bungana haridep geus bisa ka dieu. Nu tangtu hidep datang ka dieu teh lain sakadare kuling. Nu tangtu nungkus maksud anu tangtu nu dipikahayang ku hidep tiluan. Sanajan ku haridep teu dikedal keun naon maksud jeung tujuan hidup. Eyang leuwih ti heula geus nyaho sabab ieu dibejaan ku pangasuh Eyang nu katelah jin balaka cabak. Maksud jeung tujuan hidup teh tangtu bareda nu hartina teu sapa maksudan. Teu sarua ka hayang sieun. Ku Eyang baris dilaksanakeun tapi poma hidup ulah boga sangkaan ieu tempat teh kasebut tempat paragi munyung muja. Nu hartina hayang baleunghar ku jalan narohkeun jiwa kana urusan dunya. Lain ieu mah lain tempat munyung munya cara kitu. Ngan di dieu syariatna tempat nu hayang ngabogaan kasampurnaan hirup bari dipirido ku Gusti Allah. Kuayana kitu Eyang pepeje. Di mana haridep geus dikabul sakumaha cita-cita jeung kahayang hidup. Poma. Ulah rek dipake reus. Ulah dipake adigung adiguna sok sumawona ngabogaan itikad nganiaya sasama Gusti. Sasama umat Gusti. Ulah boga itikad kitu nganiaya sasama uas Gusti mah kasebut hidup luas mahala atawa maragat ke nyawa sasama umat Allah. Tombol ning boga itikad kitu haridep nyebutkeun hayang paeh oge teu meunang. Komo lamun maehan diri batur. Kahiji eta.
Atuh kadua na di mana hari depres hasil maksud poma masing kuat nahan gogoda. Sabab sakabeh manusia telalaki teawewe pasti ayah gogodana atau ayah cocobana. Tapi entong make hariwang-hariwang, asal hidup masing terguh masing kuat merangan eta gogoda. Nya gogoda eta sarua jeung nguji ka diri pribadi masing-masing. Katiluna eyang merebeja ka hidup. Engke di mana hidup dititah asup ka jero guhan. Didinya ayat tujuh kamar, di luar nama ke gordeng sing sarwa bodas. Peku hidup asupan sewang-sewangan nuhartina temenang di asupan sa kamar kutiluan atau kuduan. Tapi kudu masing-masing hiji sewang. Engke di jero kamar hidup bakal ayat ditinggalian. Eta nuka tinggaliku hidup masing-masing gancang raronto. Di mana ayat nuka cekal top rawatan. Ngan di mana geus kaluar ti kamar ulah wakasili tanya atawa silih temongkeun. Kegeus beurang di mana hidup rek marulang kakara silih temongkeun milik. Geus kitu we amanat eyang. Heug ku eyang didoakeun masing marinang milik pikeun kasampunan hirup. Ngan poma di mana hidup geus nepi ka imah, kade eta anu milik hidup atawa anu dipiboga ku hidup ulah dipunjung dipuja. Pokona mah ulah syirik, nyeun syirik, ulah musyrik, ulah nyarekat kanu maha kawasa, kadenya. Eta, ulah midua manah ka Gusti Allah. Di mana hidup eta nu dipiboga ku hidup dipi Gusti hartina dua mi Gusti hidup teh musyrik ngarana teu meunang. Kitu cariosan ti eyang Ratu Halimun Badar, sakiceup las leungit paramitra. Atuh, meni angin harita teh, tanpa bukti ilang tanpa karana disusul ku meleberna minyak sengit meni angin-anginan. Samalah cahaya nu tadi ngebrak ngadak-ngadak pareum jadi ngabeleg-beleg di teka deuleung ngupetkeun curuk-curuk asat. Estu poek meredong lain bebohongan. Heuleut sawatara menit sanggeus eyang Ratu Siluman Badar teu aya. Riyeg-riyeg lemah karasa ngariyeg samodel tadi. Barakatak datang sora nusiri babarakatakan handaruan, si horeng jin balaka cabak datang deui. Syukur, syukur hari dap geus depung jeung eyang Ratu Halimun Badar. Kalawan geus meunang pituduh ti kresana. Seg ayeuna haridep geura asup ka jero guha sakumaha pituduhna ti eyang tadi. Montong sieun-sieun da eueuh naon-naon. Eueuh satu barhala, eueuh bangsa dedemat, eueuh bangsa dedemit di jero mah samalah caang di jero nage. Ngan lamun acan beurang ulah waka kaluar ti jero guha. Yuk tuturkeun kaula ka jero. Sok buru-buru geura narangtung heula. Entong make sieun-sieun eueuh naon-naon. Kitu caritaan ti jin balaka cabak nu teu kaciri-jirin. Perai cahaya nu tadi caang para wargi sadaya. Didinya aya lawang guha anu gedena ukur asup bari dongko. Ngaso heula, ngaso. Deh. Ieu ngaran jin hebat para mitra sadaya, jin balaka cabak segala. Alah, jin balaka cabak ye. Alah, mangga-mangga para mitra sadaya, mun sakalian jin baladadana. Aduh, ieu mah. Mangga para mitra sadaya, ngaso heula, ngaso. Mitra sadaya, tehara rese Pardi jeung Nyi Rukmini katut si Sebul nguniang nangtung. Harita Pardi ngenyang leungeun si Sebul tuluy disurung-surung nu maksudna nita heula asup kana jero guha. Tehara rese si Sebul asup bari dodongkoan dituturkeun ku Nyi Rukmini jeung Pardi. Barang tepi ka jero guha nya meni caang ngebrak. Kalawan bener di jero guha aya kamar tujuh ngareneng make hordeng barodas.
Arita si sebul rara treret siga keur milih kamar nu baris di asupan kumanehna. Kitu deui Pardi rara treret samalah make nanyakeun sagala haharewosan. Bul, ari sebul rek mana mana kamarna? Ieuh. Nu manya we Kang lah kumakarep masing-masing ngan kuring mah ieu weh. Nu ieu. Tema si sebul terus asup ka jero kamar atubus nyiruk mini ge asup ka kamar nu sejen. Telila Pardi ge asup. Ngatua i Pardi barang asup ka jero kamar teh nyampak saurang awewe. Teuing ku geulisna. Pakawulitan meni hejo carulang panon curili. Pipi kempot buuk semu galing muntang awak jangkung sampulur. Penek nama matak pikabitaeun mata kabongroy. Kelenyu eta awewe nu geus nyampak di jero teh ngagelenyu ngajak imut ka Pardi. Sakedapan Pardi ngaranyu greuwas. Malah ngarasa bingung sabab tadi aya amanati Eyang Ratu Halimun Badar. Di mana geus asup ka jero guha ka kamar, lamun aya nu katingali naon bae kudu gancang dirangkul. Ku dasar eta Pardi ngarasa bingung dilaksanakeun ngarangkul awewe sok sieun siluman. Dina nyana eta awewe biasa nu disebut manusa ngaranna Ragab sasat awewe lain muhrim. Meunang sawatara jongjongan ma para mitra Pardi ngaraga meneng. Tapi panon retli-retli ka eta awewe. Sakapeung aya niat rek ngarangkul sakapeung ngarasa Ragab. Sedeng eta awewe nu keur diuk sisi ranjang teh make ngagupayan bari imut. Kudasar kitu kulantaran cita-cita Pardi geus gilig kojengkang bae ngadeukeutan. Geus kitu gabrug dirangkul. Kitu ge meni teu sirikna bari peureum jeung ratug jajantung. Atuh kitu deui eta awewe sarua ngarangkul malah terus nangkeu pageu. Bangun anu geget naker. Ngan teu we terus ngalampahkeun serong. Geus aya meureun satengah jam Pardi jeung eta awewe geulis silih rangkul. Ujug-ujug les awewe nu ngiles teh. Awewe teh ngiles duka ka mana korolosna. Hari Pardi haritana nangkeup Kemang Ros Bodas jeung Kemang Ros Beureum dua gagang. Nukeur meujihna mangkak ligar. Seungitna meni angin-anginan. Teu matak aneh lamun seug Pardi kaget. Ari tadi-tadi keur silih rangkul jeung Banoja Geulis ari ayeuna ngadon nangkeup Kemang Ros dua gagang. Sakapeung Kemang Ros diambeuan, seungitna liwat saking, sakapeung cag dituna dina lahunan. Tuluy diambeuan deui sirikna teu diseuseupan. Cag ngadadarkeun kaayaan Pardi harita. Ayeuna nyeruk mini, sadatang ka jero kamar teh manehna ningali aya dahan selong, kira-kira gede, sagede pigeulang leungeun budak. Panjang kurang leuwih 60 senti tina puhu rada ngabendul siga urut matana mataan ngareneng nyiruk mini ngagereneng jeroin dadana bari ngalak ngilik gagang selong na ye dahan selong geuning heueuh dahan selong siga nu dipake ngababuk sira rampong teh tudak nya kieu rada bengkok jeung aya babanulan dina puhuna oge aneh nyaan kabina-bina na dahan selong aya di dieu cenah. Ieu kitu pimilikeun aing teh jeung kana naon atuh maunatna cenah. Kitu gerentes hate Nyi Rukmini ngarasa kaget lain bobohongan. Bari memang enya eta dahan selong teh nu tadi dipake ngababuk sirah rampog ka Telah Warso. Heuleut sawatara menit sanggeus Rukmini ngagerentes jeroin dadana. Atra pisan kadenge. Sora lalaki nyata nyarita lirih naker. Sasora jeung Eyang Ratu Siluman Badar Poknate. Ih, Nyai Anyaki. Hidup ulah kaget-kaget, memang bener eta dahan selong teh nu dipake ngababu. Sirah jelema jahat ya, aya di tempat tadi ngahaja menang ngalungan, pangasuh Eyang Jin Balakacawa. Top kalinya gerah rawatan ku hidup, ari maunatna eta dahan selong pikun perjagaan diri hidup. Bisi baring supagi aya jelema nu rekianat ka diri hidup, gunakeun. Tapi omat sakali deui Eyang amanat. Ulah boga itikad hayang maehan atawa maragat ke nyawa batur. Sajabati kitu omat eta barang ulah pirajeunan dipake heureuy sabab kacida ampuhna. Lamun dipake neungeul moal kungsi mino sapada harita nu diteungeul teu bisa budi. Ngan moal ari neup tepi ka palastra mah. Atuh lamun congona disolodorkeun ka hareup bakal ngaluarkeun seuneu nyebrot. Geus sakitu we katerangan ti Eyang. Top geura rawatan ngan ka hade bising aya nu ngarebut. Sing saha oge nu nginjeum eta dahan selong, ulah dibikeun. Kitu cariosan ti Eyang Ratu Halimun Badar. Jep jempe deui teu kadenge sora naon-naon.
Hatur nuhun eyang ditampi ku ji Sim Abdi. Kalian Sim Abdi bade marhatoskeun kana pituah ti eyang. Mugi-mugi ieu barang sajabina tiasa dianggo perjagaan diri abdi. Oge tiasa dianggo ngabela nu nuju kenging karerepot agar pinuju aya dina kabahayaan. Gerentes deui para mitra sadaya. Hate Nyi Rukmini ngarasa atoh ku ayana meunang eta barang. Sareat nama eta teh Dahan Selong tapi beunang dipake analan sakalieun aya bancang pakewu. Ngaso heula ngaso. Sdiwartosan Mang Jaya kedah ngaso heula cenah teh. Ngaso heula para mitra mangga ngaso heula ngaso. Para mitra sadaya, ari si sebul harita para wargi sadaya. Meunang kita beletik segede cangkang korek api, sedengkeun huruf Arabna ditulis kumangsi emas kalawan di kantongan ku kulit mencak. Teka caturkeun polana si sebul mangsa harita waktu narima atawa mangi kita beletik dibungkus ku kulit mencak. Kitu deui Pardi jeung Nyi Rukmini duka kumaha sanggeus narima masing-masing barang. Caturkeun reup sarare tayohna mah teu kaampeuh ku pituduhan. Ari katamah tas capek leumpang balas leumpang sakitu jauhna. Njaba nyorang tanyakan komo ari si sebul mah pantes rek tibrage. Sasat manehna tas tarung ngayon-ngayonan dua urang rampong. Nu sakitu gararang teu karasa harita geus ngagayuh. Kawanci subuh malah geus katingali rai-rayan caang. Meh bareng pisan Pardi jeung Nyi Rukmini katut si sebul nyararingna. Samalah ku pangrasa waktu nyararing teh aya keneh di kalamar sewang-sewangan. Sanggeus tingkuniang hudang horeng geus nyampak aya di luar urut tadi. Dariuk dina batu lempar nu disebut batu tabbir teh. Puguh we nu tiluan datang deui karasa kaget. Red Pardi jeung Nyi Rukmini silih reret kitu di sisebul. Har geuning geus aya di luar deui urang teh Nyai. Kapan tadi mararasaan akang teh di kamar keneh? Muhun Kang ngaraosan sareng titinggalian abdi di kamar. Nanging ayeuna tos nyampak di luar deui. Lah, kumaha cung kaget-kaget jeje lah. Pokona urang selamat. Ari jeje meunang naon teh beuting di kamar? Si sabuah nanya ka Nyi Rukmini. Puguh jeje mah barang ngebus ka kamar teh ningali ieu Dahan Selong diteges-teges ku Ece. Siga Dahan Selong dipake ngapabuk rampog teh kamari. Ngan aya amanatna ti Eyang ulah dipake teu Puguh jeung ulah diinjem-injemkeun ka batur. Nyi Rukmini nemongkeun Dahan Selong ari si sebul nemongkeun kita beletik segede cangkang korek api. Ari akang mun naon juga? Si sebul nanyakeun ka Pardi. Nu kieu akang mah bul mah hiwal jeung batur ngadul meunang kemang raos bodas jeung beureum dua gagang. Uyuh. Meni sae Kang sareng taangseuna seungit meleber ari Mang Sebul meunang kita beletiknya. Nya kuring mun naon kieu yeuh. Boa Mang Sebul bakal jadi kiai atawa jadi haji. Kateuing jadi naon-naon mah ceuk lah. Kumandung kana nasib we kuring mah. Teh masih sabuah hameni bari mesakan kita beuleutik. Yeu atuh urang ngareuyeuh baralik lain mah geus caang aya mah. Kirahna Kang ah urang pamitan heula ka Eyang atuh. Pokna si sabuah nyarita bari sila meneko. Nu maksudna mah pamitan ka Eyang Ratu Halimun Badar. Kalawan nganuhunkeun sabab geus hasil maksud. Tutas si sabuah pamitan leos ari ninggalkeun eta patempatan. Urut jarah kebat lumampah balik ka panganyertanan. Cag ngadadarkeun perkara nutas jarah ka Gunung Cikuray, tayalian Pardi jeung Nyi Rukmini pamajikanana katut si sebul. Anu masing-masing geus hasil pada menang barangan walahu alam bisabab. Dina waktu ieu tacan kacaturkeun kumaha sanggeus namareunang eta barang. Naha bakal kumaha? Naha cita-cita nalaksana, insya Allah engke urang guar deui kumaha geletuk batuna kecebur caina. Urang tuna bae dina dihandeuleum sieum, urang tuna dihanyuang siang. Paragi nyokot ningalkeun mangsa datang urang sampeur deui. Ayeuna urang malikan kana kaayaan dua rampog nu tas tarung jeung Ki Sebul, nu katelah Ki Jabrik jeung Ki Warso. Manehna waktu daratang kanu jadi dunungan. Bari pakaian karucal beungeut geuneuk bibir jamomom batan dibagiakeun ku carita anu matak bunga sok sumawona dipangubarankeun mamalah duanana oge para mitra dicarekan beak bersih.
Si Horeng, si Mana Horeng, si Jabrik jeung Ki Warso datang ka Pasasmita Bapana Pardi. Harita Pasasmita ambek ka si Jabrik jeung ka Ki Warso. Lain deui meni teu sirikna gegedor teteh nyerag panon buncelik teu sirikna bijil kabeh. Ya. Dasar manusia goblok sia. Manusia kuceuk teu gableng polo si curig sia. Si lebokon teu telo. Tayo ka patut na keur sariga urang utan teh sia. Kalaka sungut teh pagede-gede sia setan. Dengaraskeuna keur ka aing kabanyao kaayaan aing dina waktu ieu keur sagala susah, keur sagala rudat. Harta bana aing hampir ludes. Mana nu jadi pamajikan gering? Disangka marantau teh nyetorkeun bebeunangan ari heug diukur nyetorkeun peungeut ruksak cungur jamamom kawas pegu sia. Kalaka sungut we sia janji muluk-muluk majarkeun rek usaha. Rek ngalaksanakeun pancen ti aing. Buktina kawas kali tu patut ngadon ngeplek cawir nganar jang-jang. Medok ku pepejuh segede tongho. Urang mana jeung saha ngaranna nu nyacadan raga sia teh ha? Warso, Jabrik. Bejakeun ka aing. Saha jeung urang mana manusana? Ayeuna sina dilabrak ku si Sanda jeung si Bajuri. Pokeuna bejakeun urang mana manusana? Pasasmita nafsu meningaki dira celengkeung anak buahna Pasasmita nu opatan. Di antara naya saurang numairan katelah Bajuri. Oh, bejakeun atuh si Warso, Jabrik. Lain terungkul wae ka sayam ku taun sia mah. Sieun ngabejakeun manusana. Engkena sieun ngarah ka lain nya. Dewek ieu motong sieun-sieun. Deuleut satungtung si Bajuri ngajungkiring kene. Dewek nu bade sanggeus ke nyawana. Bejakeun kumaha dewek we atur-aturna mah. Oh, batak poho deing ngaranna wangan, namun panggih mah moal poho kana rupana. Lamun teh salah didengian mah kuring ngadenging ngaranna saurangna. Sambung Warso. Saha ngaranna? Bajuri nanya kalawan ngareret ka Warso. Ngaranna teh lamun teu salah didengian mah sebul-sebul kitu. Nanting urang mana? Sabuh harita panggihna tarbakeun Gunung Cikuray. Samalah jeung baturna duaan katilu nu ngaran si sebul teh. Baling sia ngomong teh juring. Muanya yang manusia ngaran sebul. Lamun bako sebul percaya dulu aing. Sabab sebul mah bako dulu. Pasasmita teu percayaeun anu ngaran si sebul da ceuk pikirna. Asa kakara ngadenging ngaran jelema ngaranna sebul. Ngaso heula Pramitra ngaso. Mitra kaum dangu, Pasasmita teu percayaeun aya ngaran jelema sebul. Ceuk pikirna kakara ngadenge ngaran jelema sebul. Nyaan bang haranna sebul lantaran manehna ngaku ngaran sebul. Teh Mal Warso. Bang denge jeung baturna duaan euy. Nya nu saurang mah awewe samalah sirah kuring geus dibanting daku awewena. Nyaan kuring masa kakara manggih manusa anu boga teungeulan hebat. Nepi ka kuring babalongkengan utah getih. Coba sirah lamun ngeus masa bencar dibanting udahan kai. Ini asa tepuk gede deleuan tuh. Eh, nurus tujung nakersia. Didagor hulu kudahan kai. Geus jicir kawasayam lisung pedul sia. Komo lamun didagor kugada salawai kati sia. Mua temung serat jeng bola-bolona. Taina dewek rek mercayain kasia. Bajuri. Barudak nu aya di Ciorai, di Cibuyut, pingpin ku ilaing. Kalawan bere tugas kana urusan pagawean nu geus ditangtukeun ku dewek. Di mana hasil top cokot 10% keur sia? Keur kaperluan barudak jeung sia. Sabab dewek geus eueuh jalan deui lintang kudu ngalaksanakeun usaha samodel baheula. Atuh kaduana urang cilintung aduan ku si ilaing. Nyaeta nu ngelehkeun dewek basa maehan main mangkukna. Dewek harita nepi ka balik ampir bulinil. Lamun nu ngewehkeun dewek beunang deui sabudi. Akal si laing. Pokona mah. Anu hartina rebut ku ilaing duitna. Dimana ngalawan tong make loba pangatura deui angeuskeun nyawana ku sia. Perkara rek mawa batur ku masia. Rek tiluan rek opatan mangsa bodo. Pokona dewek nyaho hasil di sia deuleuh. Pasasmita mere tugas ka anak buahna pikeun ngalaksanakeun kajahatan. Da kieu para mitra garong mah sia jeung aing wae. Sia aing dewek kumaha sia kumaha aing kitu para mitra garong.
tetiasa dilemaskeun. Tetiasa ku basa lemas, emangnya garong ngomong basa lemas, ah teu pantes, teu payus gitu. Da kitu ai garong ngarampok. Numawi para mitra sadaya lamun aya jelema ngomong basangka teu nampar garihal atuh ngomongna kasar siga garong geus kitu para wargi sadaya. Itu sasuna mah enteng. Aya jelema leumpang teu punten heula siga hayam. Gitu. Enteng para mitra sadaya lah. Numawi da basa mah teu kudu meuli atuh. Mangga urang teraskeun. Ari eta nu ngeleuhkeun abah si sangaran abah. Ceuk urang dinya mah ngaranna teh si Hadimi. Si Hadimi, Hadimi kitu bejana mah. Dedengkot urang dinya euy. Ha urang Pasir Cilintung. Dedegan pendek DDP, sok ngagigit barang bang semblak. Leungeun make beulang bahar kencang atuh. Harita dewek moa duit ti imah 5 ringgit, bersih kabeh teu nyisa sabeser-beser acan. Dewek mah euy nu ngeunesna teh minta keur ongkos satalen weleh teu mere ta si bobongok. Lamun dewek tiras kanu jadi pamajikan gergering, dia kawasna dewek harita edan-edanan direbut duit na ku aing. Nanya eta aing ras inget pamajikan di imah gergering dulu. Tuh abah masalah sorangan harita kuring rek milu geus dicare ku abah. Coba lamun harita kuring milu kawasna duit abah kapemilik deui we ulah-ulah karambi deui duit ti manehna oge kitu. Heeh. Teu mawa sia sotenan tadi nama aing mah. Teu niat rek ngadon main dirinya. Maksudna mereka pananyaan dewek. Nyeta rek ngubaran indung budak bari sakalian sina meruhkeun jadi anak. Heuh si Bardi jeung si Aminah. Sangkan maneh ingeteun hayang balik ka dieu. Sabab indungna keukeuh hayang panggih teu sirikna ka picang cambeurang jeung peuting deureu. Cenah eta si Bardi geus boga pamajikan ka anak si Darta. Paduli teuing malah sina diserahkeun di sakalian tuan. Waktosna sep. Duit kadieu heula para mitra carios nyambung. Judulna nya eta Rukmini Nagihpati.